rangka hasepwangunan wangunan gedong sekolahan Rurup De nalika keur direhab di Kabupaten Ciianjur Kiwari Anu Rurupte salahsa hiji hatep roangan kelas di SMPN Hiji Pangalengan Balukarnadinana eta musibah teh pagawai bangunan tiluan Nandngan Tatu Di rong ballukar nalika masang rangkahatp sekolah anu make bajaingan teluykana standar operasional hokituna tekuat nahan berat na kenteng urut anu dipasang Dei melantaranken konstruksi hateb salah sahhiji rohang kelas D SMPN Hiji pagelaran Kecamatan pagelarran Cianjur Roruggu Dina eta musibah teh tilu urang pagawai bangunan anu Kerraya Dina Luhur Hate powangunan nandanngan Ta lantaran dragra nalika rangka wangunan rorug. Eeta kajjadian tehkerandapan saprak dua minggu kanto Pernaken Hijroan kelas dita sa sekolahan Ker dihab anumeken warraga lewihti 100 jutatina dana alokasi umum. tapi Diprakprakkan pra Nadi rong aya kasalahan teknis masangkan konstruksi bajaringan, anu kurangrang Saluyu jeung standar operasional Ukituna Konksi Hte Progrug. Ges dua sekolahan hambalan SMP Anu Hate Puwanggunaana Rugrug di Kabupaten Cianjurte. nyata di SMPN Hiji Agrabinta, aya genep Wawangunan Anuru Grug poe Sabtu 25 September, jeng Kiwari di SMPN Hiji Pagelaran. Ckepa sekolah Diang Abdul Wadhu nembraken, saprak dua minggu katompernaken rohang eta kelas tehker direhab, Laaran Hup Wawanggunaan Nages Bobo tur ngabahayaken upama dipake PTM. Sanajan kitu pihak nata Chan bisa nyindekin marga lantaran eta hatep anurugrug teh. Tadi itu ketika kegiatan ANBK ya. Jadi ANBK jam 10-an tiba-tiba ada suara eh, seperti ada apa gitu kan jatuh. Ternyata pas dilihat bangunan itu ambruk. Itu ruangan apa Pak? Ruangan kelas yang sedang direhab. pihak sekolahges ngalapor keun eta kajjadian kap pihak Anu Boga wewenang, turme haep sangangkan sagganancang nadi Omomeean piken bisa dipakai Dei pembelajaran tetap muka kalawan Tumanina. Heri Setiawan Bandung TV.